paralun kagusti numaha suci. Kalawargi kaum dangu upami telepat mah dongeng Sunda sanggeus halimun perai dinu bagian kadua kamari teh dugi ka dieu ya mitra cobi urang darangukeun heula sakedap buntut caritana supados nyambung. Inu teu ngareret Jong John meresan papakean nu perlu dibawa katenjo koper leutik teh asap ajejal teuing ieu anduk nu ngagurubang teh ari teu dibawa bisi mila ngajak ka Cipanas heug teu boga deui anduk weuteuh. Ieu kitu baju nu ieu tong dibawa koper teh dikunjal deui pek dipilihan deui nu sakirana perlu diasupkeun angger asa padedet. Kang, awit gaduh anduk alit. Ceuk awit bari asup ka kamarna. Telila geus kurunyung deui mawa anduk leutik sok dibikeun ka inu. Anduk ditampanan. Hatena rumandeg hayang nolak tapi teu tega. Anduk diasupkeun kana koper teu pupuguh. Hatena ratuk tutunggulan asa napak asa henteu. Tah mitra dugi ka dinya buntut carita anu dina episode kadua nu kamari kumaha atuh lajengna ieu jujut caritana mangga palawargi meh teu nyangkolong teuing kana waktos hayu urang barandungan deui sanggeus halimun perai karya Ibu Amelia dina bagian katiluna wilujeng ngadangukeun. Wanci asar inu tepi ka imah indungna poe nu lenglang taya sari pihujaneun ngotoran langit ngan katara layung hurung munggah burahai. Kawasasari imah na tuleh tiisen imah letik pengesina ngan seukur tiluan mitra raresik bararesih ngahaja inu nyalingker ke jalan anu kabeh dapur terlangsung asup ka imah na katenjuhun didinya kumanehna ayah yuyum adik na ker nyokelan taneh pepelakan make arit beletuk ku inu di balai dog tonggong na lep deui nyumput tukangeun tembok imah. Cang di maledok teh. Emaknya maledoknya ka Yuyum. Ceuk Yuyum bari culak cileuk. Har ari Yuyum. Nyaon atuh emak kolot-kolot babaledogan nya. Inu nyerengeh kop deui kana batu nu rada gede beletuk di baledogkeun lebah bujurna Yuyum. Yuyum ngalieuk. Ayeuna mah cengkat bari nyekel aritna luak lieuk. Nya saha nyuhureuy teh kumaha ge katara batuna.
cek indungna. Bumi pangnangkeun. Har, ari nyai onaman sok dorangan. Cek Bi Umi. Babaturan meureun heureuy. Cek indungna. Memeh Yuyum neang ka tempat panyumputan inu. Kalawang aya bungkusan pibajuan dialungkeun meneran kana beungeutna. Aduh, naon ieu teh? Yuyum nunda aritna, beray mukakeun bungkusan, gerewek ngajerit. Kang Inu, hei mana si Akang Inu? Moal salah Kang Inu. Cek Yuyum bari surak. Inu kaluar tina panyumputan anak. Atuh gabrug Yuyum ngarangkul, jeletot nyiwit kana puhu leungeuna. Aduh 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 aduh, tong nyiwit atuh Yuyum. Nyawa sok ngareureuwas ari Akang mah. Pi Ujang, paingan ngalangkang wae dina panon ti beurang keneh. Solongkrong Inu munjungan ka indungna. Katara paroman indungna marah mai bangun bunga. Gap nyekal kana leungeun katuhuna. Iraha ti Bandung? Pokna siang, tembal Inu pondok, solongkrong ka Bi Umi. Cager Jang. Pangesto Bi. Geuwat haneut-haneut keun dahareun Umi. Laparan maron si Ujang. Cek indungna gugek nu dipisono teh dariuk deket manehna. Kumaha? Neng awit teh Jang. Kop indungna kana koper manehna sok ditendeun dina luhur meja. Ah, kitu we. Tadina mah bade enggal-enggal diberesan. Rek ditalak ngan sahur Tante Opi teh. Engke we cenah mun budak tos lahir cenah mah kumaha atuh? Nyakeun we atuh Jang, Ujang. Wayahna we. Da mah teh mal poho kana kahadean budi manehanna teh. Kumaha cek Ujang? Muhun mangga we sanggem Inu teh mak. Syukur. Cing Yuyum, ya bawa kadet kaditu ya kopor Akang heug mawa cai. Nanaon lain kalah diuk keun lanan ngobrol mah. Cing kaditu. Entong kaprak-keprak mak wios datos sesek. Tadi bade mios nedah heula di rerencangan. Jung Inu nangtung. Koper dijingjing dibawa ka kamarna. Ka meja dilaan sok digantungkeun dina paku. Rarat-reret teu weleh bararesih kamar teh najan eueuh pangeusina oge. Cek Yuyum bari song mikeun cai sagelas sok ditendeun dina luhur meja leutik. Naon Jang, pek atuh rek leuweuh mah keun engke ngobrol mah capek meureun. Henteu mak. Ieu bisi kabujeung kaanggo. Sok duit lambaran teh dibikeun kabeh ka indungna. Indungna ngitung duit pamere anakna teh. Yuyum umat imut ngawaskeun. Naik sabaraha Ujang gaji teh ayeuna? Geuning ka mah mere mani loba hijeuh. Naik gaji nya meureun nya. Oh, henteu. Sadaya we dikamakeun. Da abdi mah paneda perdio sasasih ieu mah. Serengeh seuri. Naha, moal nyakuan pisan ari Ujang? Atos abdi mah kanggo ongkos we sareng rokok. Mak, Yuyum kaos teh, mak. Cek Yuyum. Naon ieu teh? Mak teh pan boga kreditan, gelis. Atuh mak, pira ge 2000 mak mah. Hayu si Yuyum, itu pan pribajuan ti Akang cantik haput. Nah, ari Yuyum. Nya mak mah, ari kamari mah cenah. Ke cenah mun datang Kang Inu. Inu mesem,
kutaya deui atuh rajana kabungah teh iwal ti dibagiakeun ku indung jeung adina. Maranehna nu mikadeudeuh, nu dipideudeuh, nu ngagantungkeun hirupna ka manehna, karasa hirupna teh asa aya nu ngadagoan. Tapi mun seug manehna geus kawin, naha mila ridoeun mun rejekina dibagi dua? Heuh, dibagi dua malah dibagi tilu nya jeung indungna jeung adina. Ah, piraku da kacirina ge mila mah. Bangun bageur moal kawas awit sugan. Da manehna mah kasup jalma biasa kawas inu teu cara awit anu salawasna aya dina kasenangan tara nyaho naon ari kasusah teh. Geus aya sesana kup kriyuyun. Nu paloba-loba carita kadenge keneh. Inu imut ngagelenyu. Yum, yum. Kadieu geura. Kah? Teu lila katenjo Yuyum ngurunyum. Hayang naon Yuyum teh? Ceuk Inu panonna neuteup beungeut adina. Yuyum teh geus rumaja putri keur meujeuhna resep dangdan. Jeung geus kaciri geulisna teh. Tapi da teu gede-gede teuing masih kawilang budak keneh. Kaos. Yuyum mah hayang kaos. Emak mah Kang ari kamari mah teh cenah ngadagoan Kang Inu. Loba kaperluan meureun. Yuyum, sabaraha, sabaraha? 2000 Kang. Geus-geus ka dieu tong ribut. Keti Akang. Katenjo Yuyum imut bangun bungah, leungeun katuhuna mintal-mintal karet. Nu di tadi dicecakal dina leungeuna. Kanu kamari basa Yuyum pendak jeung Cemila keur ruaan jeung pameget. Kamari Yuyum pendak jeung Cemila di jalan keur paduduan jeung pameget. Teu kebat Yuyum nyarita, kaburu indungna ngurunyung deui ka jero, brae mukakeun koper Inu. Pisi aya seseuhan, Jang. Bersih sadayana ge, Mak. Nya, saanya Mang nyeseukeun? Duka. Ku awit sugan dikajongoskeun. Ujang geus sakam. Henteu, Inu mah kamar nu hiji deui, awit mah sareng pangasuhna di kamar nu digireun. Moal atuh mah Inu ge gaduh emutan. Indungna imut ngagelenyu, imut indung nu 8 bulan ngakandung, nu salawasna mideudeuh, nu ngaduakeun teu kendat-kendat ayeuna. Eta imut angger nganteur manehna bajuang keur di kahareupeun. Saya mah hadir orang ngobrol we atuh di tepas. Nam. Ulah ngobrol di kamar Kang Nunu teh ade. Ceuk indungna. Yuyum jeung indungna kalaluar ti kamar. Ari manehna rap kana baju kampret bodas, telila nuturkeun ka hareup bet jadi ingeteun Kamila kapangaruhan ku caritaan adina bieu. Cenah reureujeungan jeung lalaki. Kop kana rokokna didudut sabatang, gur diseuneuan. Lung nu sawarehna dialungkeun kana meja leutik. Mila jeung lalaki sejen. Piraku ceuk pikirna.
serebung haseup rokok ngelun ngaliwatan sirahna terus mumbul kaluhur. Disampeurkeun teh indungna keur nilep-nilep pibajuan bawaan bawana ti Bandung. Disampeurkeun teh indungna ku inu, indungna keur nilep-nilep pibajuan bawana ti Bandung. Tambak lengoh meuli 2 meter satengah keur Yuyum. Rek di bidan atawa di dokter cenah babarna neng awit teh jang. Ah duka, da inu mah tarapi rajeuneun ubra-obrol sareng awit mah. Atuh da enjing siang kuliah sonten we wengi digawe. Ongkoh sieun majar nyaheun, heg teh montel wah repot. Barakata inu seuri. Geus sabaraha sasih cenah ka eta bobotna. Teuing. Abdi mah teu tunjuk tanya lah. Karunya acuh, tara ditaros mah. Kurang kumaha inu karunya ka maneh na mah. Mun teu inget ka mak mah cadu teuing inu ngawin awewe ka was kitu. Ner teuyum. Yuyum unggeuk tapi basa ngareret ka indungna. Indungna rada ngarandeg. Eueuh imut nu biasa mapayasan biwirna teh nu aya ngan paroman nu ngandung kateungeunah. Tapi inu teu kapapanjangan nyarita. Sep ngenyot rokokna bul haseup dikebulkeun ngelun ka luhur teu dihaja diteuteup ku tiluan. Ditinggalkan maut ku bapak maraneh. Da atuh meniku gupai teuing kudu kumaha. Meniku pui gapai teuing kudu kumaha. Dimatak Yuyum, Yuyum mah kudu tamat sakolana teh. Kudu bisa cekal gawe. Ulah ngandalkeun teuing salaki. Hari tak mak duh gusti hug uyang letik keneh. Komo Yuyum mah lain kanggo goreng dulur harita uwa ito teh tas ngajual imah emak nganjang damani balual baliur atuh yang beh nak mah dulur teh jadi batur geus dipisahkeun ku dunya mah tapi yeuh indungna awit nah damani bela cacak ukur sobat keur jaman sakola komo basa magering mun sok kaya maranehanana bawa maranehanana teh. Ayuna geus teu baroga indung bapak. Bua maraneh ayuna geus teu baroga indung bapak. Bapak geus eueuh emak maot meureun. Nu mata koyahna ujang tulungan heula we naon kahayangna. Leres leres didinya namah mak kantenan. Ngan da inu ge gaduh cita-cita kapanan mak hoyong ngawangun rumah tangga jeung nu dipiahati jeung istri nu ngabogaan tangtungan. Asa teu kacipta atuh istri kawas awit bakal bisa jadi indung anu hade. Mangkaning pan saur mak ge jadi indung nu hade teh kalintang bangga na. Ieu deui nu tuman hirup senang sagala sok tinggal ngab. Sedang manehna kudu jadi indung. Nu wayahna ngan nomer duakeun ka hayang sorangan pasti namah jaga kitu meureun. Asa moal tiasa mah jaba tilas istri bangor. Naha moal kanceuh ka bangoranana di mana jaga manehna geus rumah tangga. Inu gaduh pamilih ka Mila mah. Mila di hate inu tetep Mila. Leresan dieu mah punten we ka mah ari kedah neraskeun rumah tangga sareng awit mah. Ih, lebah hijinya anak mah kumaha ujang.
emak mah ngenyaritakeun eta pedah menta di daguan nepi ka ngalahirkeun. Syukur we ku uyang disanggupan nyun pagawean amal teh yo tekudu ku barang bere wae tekudu ngajahit wirang dengan GK asup pegawaian amal nyun komentar dina YouTube anu HD eto ge amal indung na ngarenghap pibajuan diturubgen kana pingping na abot teuing saleres namah ma males budi ku jalan kieu teh amal nu kawas abdi teh seueur awon geura we raosan istri nu kalakuan kawas awit mun seueur lalaki nu kawas abdi kitu deui lalaki nu kawas bapana anak awit beki ngabur nafsuna beki sawenang-wenang migawe pagawean nirca ngahina ka kaum wanita sareng naha teu kalebet kana ngilungan kana padamelan awon eta teh ma. Ujang, asal ujang nyak-nyak nulung, asal ujang ikhlas nulung, ujang kudu bersih tina sagala pamri. Umpamana wae pedah neng awit gelis der sakamar hula, tapi lebah tanggung jawab ujang nyebutkeun nulung wungkul ari nya ujang nulungan cek emak mah kasupna kana amal. Jeung deui cek emak ge ujang mah ninjuk ka emak ujang. Itung-itung males kahadean batur, iya. Mak teu bisa males. Dapi manaun, ayu neker mangsana malena butuh kupi tulung. Kalau beneran ujang sadrah, naun salah, nah. Tapi, mak teu maksa deui ka ujang. Sangkan satulina ngarangkep kaneng awit. Serbung haseup rokok inu ngapung ka luhur. Terus-terus muruk lalangit. Ditumbu. Ku haseup nu anyar datang nyerebung ngabrul karuhur. Nyadui jang ya ujang kukulan jung nyadui kieu jang ngukeun mak ya ulah sok wae ka ngahina cek mak ka ngaranan manusia mah tara luput tina kasalahan ieu ge meureun neng awit teh keur mangsana nyorang dosa kasalahan nu bua kumanehna teu karasain ujang. Tapi cantang tuh ujang, manehna bakal saterusna kitu. Papadamin kitu ge ujang, ulah ari nembungkeun sifat miijid mah. Naha nu nya, saha nu nyaho, nu ku urang dipideuh hiji mangsa teu pupuguh aya alesan pikeun dipiijid. Atawa sabalikna, manusa teh kawasa. Manusia teh teu kawasa jang, teu kawasa manusia mah jeung nadeui parasaan mah digerakkeun ku pangeran lain kahayang urang sorangan. Ngan sanajan kumaha wae oge emak mah mihape awewena kumaha wae oge ku ujang kudu dipihormat saperti ujang ngahormat ka emak nya pageur. Nya mak. Hei, emak manis serius. Cek yuyum bari merong kaindungna. Lain serius, iya mah. Mama tahan, weka anak. Nuhun ketah, mak. Yum. Nyaan ningali mila jeng pamegeteh iraha. Cek inu asa diingetan ku kekecapan indungna. Buka, pokona. Cukuyum dan ningali cemila jeng pameget. Indungna balem neuteup beungeut inu lila naker. Inu ge ngareret. Najan katenjo beungeut indungna nyang hareup ka manehna. Inu teu bisa ngajug-jugan jeroan hate indungna. Teuing aya naon. Laut nu sakumaha jerona. Benang keneh diteleman, hati jelema,
saha nu bisa. Perih, perih, karasa perih, sanggeus nyaho cinta nangan saukur akon-akon. Gening ari gigireun namang sahareupeun, satu kangen cinta dibikin kadeungeun. Gusti kedah kumaha. Mitra kaum dangu, basa indungna nutup-nutupkeun hordeng jandela jeung adan magrib kadenge ngelingan umat Islam inu diukeneh dina korsina, sakapeung haseup ngeluun lobak ngabrul kaluhur, sakapeung haseupna diantep ngambul tina rokona keneh. Ngan nu tetela layung geus nembongan, sakedeung deui alam nu tadi caang lenglang bakal kaganti ku poek jeung sepi pastina. Aneh mitra waktosna seep cag heula urang ecageun heulanya carios sanggeus halimun peurai karya Ibu Am Amelia ieu dugi ka dieu pikeun jaga urang terus kendei kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka permios